Aduh. Git. Oh, udah urang maklum heuh nya. Karek mimiti urang teh heuh, itu teh geus 5 tahun heuh motor teh. Cenah mah kudu ganti kaleng. Eh teh ku kaleng naon gantina euy? Pusing-pusing teuing ari aa. Bari ku kaleng Khong Guan mangga, kaleng monde mangga. Oh gitu gitu. Atuh engke teh bisa bari ngopi dina motor teh euy. Kenaon eta? Masak iya erek erek. Masak air. Masak air. Erek ninju kopi bray. Erek. Sok. Abi mah kamari si Abah nyaritanya. Heeh. Ngebon paria duka sabaraha hektar gagal kabeh a. Sedih. Nah, bisa gitu. Parait kabeh oh nu amis. Duh, ditanyakeun wae. Ah, Naon gitu? Lamun donor darah, golongan darahna kudu sarua nya. Nah, heuh tuh. Nah, kumaha gitu? Ieu reungit moal nanaon? Moal nanaon kumaha? Bisi we beda golongan darahna. Berusaha tuh ada bisa sangkan.